Naon buleud alus. Geuleuh anjing morong. Gawe lamun kamari urang mawa balad anu rada gagah mah urang kamari moal eleh bogelut. Eueuh da atuh euy. Kudu mah aya saurang. Cegerna kitu. Aing ditato beuh. Kamari nah kabur maneh. Sieun. Aing mata belaan ditonyok nu kieu anjing ngajongkeng. Nyeri mana nyeri? Pisan aing. Amo keneh selama aing. Gampang kadinya. Da di dieu mah teu asup ieu Google Map. Teang wae kadinya. Yang teh pan ka dieu buru atuh lewat ah. Ih, soalna di gedong kieu. Ah, ditungguan. Kakarehkeun sehari nelpon tumben ya. Eh naon nya. Wae masalah ya budak nelpon aing biasana nelpon supaya masalah wae. Ge. Hei, ya ya. So. Anjay, yuk, banget aing jadi rockstar kieu euy. Tatoan anjir, maco. Eh, naon maneh nelpon tumben? Urang teh euy aya saeutik boga masalah. Masalah naon deui? Bae dek aing deui aing deui. Pan aing geus tatoan, dijamin sarieun barudak urang dieu mah. Memang ya da ditato teh jadi mata gagah aing oge. Kong bibir hidung gitu anjir, senyum katel. Lain atuh. Geura yuk ka barudak heula. Ayo ayo. Moal era meureun nya. Moal aing pak make era. Di masker heula kayak kejutan tah ieu na bibirna. Ayo. Anjing. Ah anjing gua hareuras. Yogi, Yogi ngaranna Yogi. Iya, anu, Yogi. Oh, Iya. Masalahnya ngorok iya. Lain ieu balad urang. Oh, santai. Diuk lah, diuk lah kalau. Kumaha? Masalah nama jeung barudak itu. Mana yang ningali ieu di masker kieu? Kumaha kumaha? Wah, serem anjing dibuka. Ya, aku Buka, Bro, buka, Bro. Anjay, men hidung kieu. Tapi pahit beuh, ieu na kenal teuing. Naon ieu teh ngaranna? Ayo kunaon eta? Di naonna? Spidol. Khusus khusus anjing gagabah spidol tai. Khusus atuh. Ayo, tatona di jangkar. Pelaut ieu mah. Tapi sieun euy. Cicik atuh tong sabakan. Bluyut, bluyut anjing. Eh bluyut naon euy? Artina ieu teh? Bluyut. Eh bluyut teh awewe anu mantap ya. Anu bohai. Lain ieu. Bluyut. Ayo tato naga ieu naga anak mana? Pan ieu naga na tah. Oh, anjir, Bisa. bisa. Aing mah semata-mata di dieu tato naga mun oh gambarna. Heeh, ayo naon? Coba tato Sunda, serem. aing Sunda teh. Aing teh orang Sunda, biar aku di dieu dek aksara Amerika. Gagah ya, jangan ningali ototna, ototna. Anjay, sieun Berat sudah bisa berani. Anjing. Sieun. Ih, Goblok, segede nog ieu. Segede nog puyuh anjing. Sebelah di, sebelah di, sebelah. Anjay. Alam lah. Ah, ya orang bukan gagah ayeuna mah. Ari boga masalah jeung barudak mana? Ke tah mun panggih heuh, langsung ku maneh kieu bluyut. Mun pas panggih teh kieu. Bluyut gitu. Sugan sieun anjing. Da pira teh sieun. Da kuneuleuh beungeutna ge geus sieuneun beuh. Ningali biwirna. Da di baheula aing can pernah erah gelut, baru mah teu apal maneh oge. Aing. Heuh, hafal aing baheula maneh. Di ditu di lemur osok anjing. Tinju, tinju begang anjing. Gila euy mana boga balad kieu. Heeh. Tuh aing oge nyemata jadi nurutan tuh. Ditato lop lop lope. Gedeng gedeng. Heeh. Tato tuh meh gagah aing oge tuh aya. Dahar. Bisa ditato mah anjing soalnya usaha sieun. Aing ge dina beungeut hayang tato ieu, tato non teh. Busa, busa sabun, bisa teu? Aya tuh ucek. Oh iya. Ucek. Iya anjing gorong sih soalnya mah gorong wae itu tadi. Nam nama itu. Ya. Awas awas cing ti heula ti heula. Aing heula aing heula. Bos ti heula. Nya ceng udah bener heuh. Kamari si Intan cetan da jeung anu gemel basa ngencleng nya. Ngeri. Dek kabupaten talu ka si Intan aing. Tapi hampir talu. Talu bisa teh. Jeung cetan jeung kitu. Aneh heuh gemel da teh di lain-lain teh. Gemel talu. Sampah masyarakat gitu beuh. Kabekina teh ngencleng mah ngalem taluk aing. Naon motor teu gablek meureun nya. Gelut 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 dage kamari heuh. Anu nu terakhir ka kasosokan kakak sia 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 cenah jeung aing teh kenyes kenyes anjing ah. Enak urang kumaha euy? Deh sok hayang gelut deui bae kumaha deh. Dek dek dek. Sia mah hayang gelut wae. Euy atuh da geus meunang atuh kumaha deui. Dek dibageran tau lah jailan deui lah. Sae deui kumaha. Kecek aing. Mun barudak nyampurkeun ka urang lawan henteu mah geus we heula tong ngakantepkeun kumaha. Ningali heula ka ituna. Heuh, bener oge nya. Heuh, kitu tah. Kieu we ayo urang mah. Hitung-hitung nanean lah mun mun batur kira datang ka dieu sok. Lawanannya. Heeh. Kamari oge ai kurang ditang mah kuatir nih ka kabur nya. Heeh. Ngan tiluan jeung mah tiluan kamari teh teh. Tapi ah heuh ngan lamun gelut deui mah nyi, beureub nyeri pisan. Jadi rada tarik deui kana ieu. Kieu. Aku sia nu kitu kot kieu. Nyeri beuh anjing. Komo aing kamari jeung si Heri. Aing ninggal mah udah bakal eleh gitu ya. Beureub ieu anjing sagede naon geus ku aing mah tubruk beuh. Anjing anjing sungguh kamari mah. Bae beuh kan da. Herieun beuh bade nambah badena gitu. Ngan ieu teh dewek yan. Kamari teh kabagian gelut. Aduh. Da sia mah kakak pepeta caduk aing henteu. Pantun we di lain kitu atuh yan. Dek teh dek ngesiap geus ieu. Nah, mati geus Epul ganjaran salah. Ah, da bayangan gelut. Wani pisan atuh. Ah. Dewekeun teh mah. Kenyes kitu geus katingali. Heeh, tapi da euy kenyes karunya nama teh. Keun lah antep keneh mah. Dek di tengah teh kalau ngomong kieu. Sieun sieun beuki goreng patut mah cenah. Ah, ngabelaan beungeut nu goreng patut ya. Tapi aing tadi ningali heuh di eta saliwat siga aya namahan deui anggota nu aing teu wawuh di barudak itu teh. Aya tina penampilan mah dahar siga nu ayaan tapi teuing eta mah. Teuing aing can ningali sama mah urang geus ningali mah kota lain kitu. Ari siga nama lain. Ge meleng. Bisa jadi. Kumaha bakal beuki ieu euy, bakal beuki tanggulang euy. Kieu pisan teu dina wajahna. Ada gagah kena aing si itu mah ciga nangan aing. Sieun eta. Si jalan pugel. Heeh. Sabaraha urang? Saurang. Saurang katingalina mah teuing aing. Ah, saurang mah leuweung lah. Itu. Jobongan mah nanya. Matahari. Ngawur euy. Biasa nama di dieu nya. Halo, gini. Biasa nama di dieu ngebrai gebegog. Gebegog. Ngebrai ngebrai begog. Oh, dia teh kamarana? Sam dina jamu 300 panas atuh euy. Anjing tong urang kleben na tangkal jamu biasa maneh. Ka imah hayang nginum aing. Hayu atuh aing ge hayang udud, hayang udud. Aya. Ayo ayo. Aya bakon urang. Ayo. Ayo cepat bro. Pakutan jamu tuh euy. No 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 no. Nah, ieu ubah motor kieu. Bukan nu tahlil. Anjing saha nu maot. Saha teh uyak kieu nya. Iya, ieu mah teh. Heeh. Aya motor saha loba. Itu aya nu jam aplang motor saha teuing. Parkiran kudu nama. Hayo hayo ya. Ayo. Kan hayang udud anjing. Buka. Mana? Mana aing heula? Asli, 6. Ah, pamurantak euy jiga ieu. Anjing. Naon euy, bieu? Jero teuing meureun maneh Oh, meureun bo, ah nyeri. Gendang telinga. Woi. Mana caina ya teh? Oh, Biar aing kudu nyicing ganggu sorangan. Aya siap. Terus buruan. Udah kan nyicing udah. Ngambak Anu panas nu ieu. Anu biasa Dingin. etis. Sok ngabak tara. Tara. Ah. Hop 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 hop, tong berarti. Ya. Aya euy ngambak. Tadi teh. Teu. Ah. Masih ah. Seger? Seger. Seger snow. Bakona tuh enak orang. Oh no. Teh, nah, teh ngarokok nu kieu aing. Bae, gimana? Teh sia aki-aki, buat aki dari ge tukang nyadap ududa sampurnami ya. Anjing, Ciken ngora teuing monek kos aing buguh teu ngarokok aing. Jeger-jeger tatoan teu ngarokok. Arang ku ngarokokna euy. Sia ngarokok gelut anger eleh aing teu ngarokok. Can pernah aing eleh gitu. Orang geus susah aing jeung daripada naon ngarokok ge da. Gelut anger eleh aing deui nu kaharepna mah. Polong tuh. Ka dieu mah. Bisa deh kukurilingan sorangan tuh. Orang panas lah yang cicing. Gak apa. Yang apal atuh mah. Boba awewe. Aya awewe nya? Aya. Kumaha mun ke panggih jeung barudak anu boga masalah jeung maneh? Sikat sorangan terus teu bisa. Heuh. Jug. Kela mikir heula. Tapi dak kaluma deh yang apa? Heeh. Da mana mah teu ngarokok jeung ingkah jadi haseul. Anjay. Hati-hati bos. Awewe euy. Neng, neng. Neng ka mana, Neng? Neng ka mana? Mau kenalan heula? Kenalan heula tuh. Yogi. Intan. Mau ngasih mana mau goreng? Ari cai di mana dia? Dia. Lain cai. Tuing. Ayo ngompol. Di mana tuh? Di situ meureun. Aya di situ. Aya. Oh, itu dia. Yuk. Mangga. Saya pada dia lalakina. Nu urang eta mah. Ih, sok berebut cedek nu uing oh gitu. Ala nu uing eta. Nu uing. Nu uing. Da nu uing. Da nu uing eta sudi. Sudi ah, uing oge. Cik opa Korea eta mah. Ah, sok sagala-gala cedek nu kami. Da nu uing eta. Nu uing. Nu uing. Manehnya? Embung da nu uing eta. Uing, aing kitu mah embung jeung manehna oge. Balik, balik, balik. Itu udah ke mana? Hei. Aing mah awewe dua, bah. Awewe. Heeh. Hiji mah alus nanti rada alus lah gitu. Ngan hiji mah di bawah rata. Bawah KKM. Heeh, goreng. Sikat, bos. Bluyut teu. Bluyut teu. Biasa. Sangar. Oh deui euy, tadi teh geus kenalan aing dengan jeung hiji deui mah najis teh jeung goreng petus aing. Terus ku aing rek anu goreng. Sikat lah. Baik, ke aing ah. Kasih sonikeun hiji mah. Aing. Mana yang pasti bakal apa meureun urang dieu. Bae atuh. Bae heuh. Oh, udah. Lain aya ayeuna kumaha rek tuluy neangan si itu nu boga masalah jeung maneh. Neangan awewe ayo. Nah, isi awewe bae. Oh. Hayang gelut. Hayang gelut. Heeh. Hayu teangan mah sugan ka panggih. Ada di mana deui? Di mana deui biasa nongkrong? Wah, dinya. Heuh di darinya we. Da da gemel hungkul Kandang hayam pangulinana teh. Kandang eme, Kandang eme. Kandang kelinci, kandang sireum bawa pangulinana teh. Teang ke maksud harga lah ududna. Oh, udud lah. Mah bener. Kamera rolling action. Anjay, ieu balad aing euy. Aing rockstar kieu. Gagal, cut, cut, cut. Jadi di awal kayak. Pemain anyar jadi pangripuhna. Macet, Co, gangguan, Co. Maka ditanya nanyakeun musuh maraneh saha. Siap? Itu bah. Siap. Siap. Oh nya. Heeh. Jadi anjing dia teh rada ulang-ulang itu terus awal Pak ieu baturan gitu. Komen, da liken, Suprek. Suprek. Lain. Lah, jangan lupa. Jangan lupa subscribe.